seorang wanita Raden Ajeng Kartini. Bey. Hirup di zaman Belanda, dididik ku soleh darat. Mana deui seorang wanita Raden Ajeng Kartini. Bey. Hirup di zaman Belanda, dididik ku soleh darat. Nyana urang anu loba ukiran teh di mana? Parah. Eh, bener teh budak ngomong teh. Begitu ningali seorang ulama istimewa soleh darat, terharu hatina, terus ngangsongkeun diri jacek ki solehna. Anak ini jangan dikemana-mana, nanti saya didik. Kadeuleu meureun urapna. Atuh ku ahli mah ahli kayu, geus kadeuleu we urat-urat-uratna. Ahli cincin, geus kadeuleu urat-urat-urat-uratna. Sagala rupa ge ku ahlina mah. Budak santri di dieu osok ngampakan suluh. Ngampakanana suluhna suluh kayu. Eta tanon karang-arangna kayu tah nu ditunjuk ku aingna mah tah ambon ngan handapna gali handapna naon teh nu handap bakukulna tunggulna keur kula leutik mah keur sadar kula leutik di dieu teh tukangin imah ngampakan suluh ai endeuk haol teh kan ngampakan suluh kesang barabayan kesang bareotan cakurang dia mah. Hei, si Yuna geus dibungkus sababara lapis. Eta teu daekeun beulah tah. Ih, santri teh daya beunang-beunang paling sisi-sisina. Kitu aja pan beulah sok dibeji. Tengahna teh trek, pantek, bek, teundeun beji. Trek. Aja eta na dipantekan. Teh, ieu kula mah urusan kos kitu pengalaman. Tah. Eta teh tunggul sababaraha tunggul teh sapoe paling menang hiji. Ke sapoe menang hiji isi dikiraha beresna. Aya be ka dieu tah aki-aki. Eta aki-aki teh urang pandegelang hiji, urang parahu hiji teh deukeut parahu tah deukeut urang. Dalaraja. Datang ka dieu. Langsung nyana siap kena bantuan ceng lain kitu cenah ngampak malah inti tu lain deule urat teh ceng dikieu-kieu tak ujana teh tunggu tah tah ceng tah ieu urat teh ditunjuk-tunjuk geus hese eta urat teh tah ya tah di dieu geura ieu bener bae ku nya kau kapak doang saya trek sekali tengahna sekali teh terus bari sekaligus tah jijah heueuh ki aya ilmu dah tuh KBG. Kuda kemarin kan ngajala. Sangkilan kuku mah ge aya ilmuan mah meunang na. Lah, kapiting deh. Keuyup deh. Iya. Tapi make ilmu. Ha ieu ge sarua ngampak. Kita ku lagi nyaho kahebat ngampak jelema tadi. Oh, nyaho urat. Geus aya nu dikamakan bengkok-bengkok tah kayak ambon mah kitu tah. Aya tunggulan bengkok tah nya. Ke di papasan tetap di dia tet bisaan bela itu sakitu najuna sakudeng kuno ahli nama mantap kula terus belajar ngampak tak kula coba ih babu ngampak babu kula masya Allah jadi memeh kakayu kampak letik lah samangka misalnya. Lah eta ku ahli nama masya Allah bisa ta ya nanaon ge ku ahli na. Kayu ngapa kayu sakit itu hebat tapi urat-uratnya ho nyana babari gitu kene bangsa perbatuan ku ahli nama babarieun politik ku ahli nama babarieun ekonomi ku ahli nama babarieun. Urang makulantaran lain ahli politik puyang menyeritakan politik.
Urang mah lain ahli ekonomi, puyang mun nyaritakeun ekonomi. Urang mah lain ahli maca kitab, puyang mun maca kitab. Lain ahli ibadah, puyang mun ibadah. Lain ahli tani, puyang mun. Maksud siapa? Kalian goblok beureun. Atuh puyang kabeh. Tah, ya ieu budak leutik pinter dibere kapinteran. Sekumaha Bung Karno boga urat pinter, Bung Hatta urat pinter, kiai-kiai nu lain anu milu berjuang negakeun kemerdekaan bangsa melalui kepinteran lah. Nah, tadi ceritakeun soleh darat, akhirnya dididik lah eta Raden Ajeng Kartini. Kulantaran cicing di zaman Belanda, anu Belanda teh teu meunang aya kiai dianuti, kiai dakwah, kiai teu meunang di zaman Belanda. Maka ala kadar ruang riung ge diamati ku Belanda. Jeung teu meunang be nyin tafsir-tafsir Quran boleh dibaca. Teu meunang ditafsiran make bahasa Arab, Inggris, Belanda, bahasa Jawa, bahasa Indonesia, teu meunang. Maka Kiai Soleh Darat nyin tafsir melalui tulisan vision. Peajeon. Kuari mah sabun. Sabun pijen. Pegon, make tulisan eta. Nah, eta atas permintaan Raden Ajeng Kartini ketika nyana ngadengekeun ceramah-ceramahna diawali minta coba terjemahkan Fatihah. Teu beunang ku Belanda. Make tulisan vision. Dibaca ku Raden Ajeng Kartini, menta sekuran coba pangnafsirankeun. Make tulisan etalah sampaikeun ke 8 jilid Quran teh make tulisan eta. Diamati ku Raden Ajeng Kartini dibaca, Masya Allah, luar biasa, jadilah pelopor. Eta teh murid Ki Soleh Darat. Seorang wanita, wah, lamun lain diisi batina moal bisa. Katurut ku masyarakat, sebab naon sakecap nyata make bahasa Al-Qur'an. Tah, nu baheula mah eta teh bahasa naon kitu ngaranna, habis gelap terbitlah terang. Lain bahasa Raden Ajeng Kartini, eta mah bahasa budayawan nu kadieu setelah merdeka. Aslina mah dari minaz zulumati, dari apa namanya gelap sampai terang. Eta sakitu bahasa Raden Ajeng Kartini, minaz zulumati ila nur. Nah, kadieu ku pujangga, ku budayawan ditambahan habis gelap terbitlah terang setelah merdeka. Nah, teu meunang santri teh, kiai teh berjuang teu meunang diamati ku Belanda. Begitu Belanda nyieun aturan supaya aya persatuan kiai dan santri, justru Ki Soleh Darat, jangan. Santri mah tidak harus disatukan oleh formal formal. Cukup dengan batin. Nu nentang teh nyana tah. Teu meunang. Santri dibawa ke permukaan. Lain atuh di ka mana? Santri mah. Jagawena ge ngheeh. Isuk-isuk memeh mandi nyarap. Jelema hilir mudik ka mana-kamana nyana mah kieu beda kamarana teh jelema goblok teh santri mah. Nu kos kitu kuari deuk di ajengkeun, deuk di abenkeun, deuk di orbitkeun. Engke bae berjuang karak santri ta demo 212. Eta kan memperjuangkan ayat. Selain eta kan diajak demo deh henteu santri. Selama lillah ayat awas ya. Naon bae kudu diperjuangkeun? Kajen ku kumaha ge? Nyawa taruhanna. Setelah selesai eta geusan. Hanya sebuah politik, sebuah kedudukan, sebuah walaupun di awal ge geus saya muatan, tapi santri tidak mau tahu, yang penting gua mah ayat. Selain eta henteu. Ndak yeun deui seperti 212 hese kajeun gua mah sebab lah. Ya tu lain urusan ta mah. Santri ndak diorbitkeun ka luhur Ki Soleh Darat nentang. Jangan. Maka Ki Soleh Darat dipenjara ke Belanda.
tetapi tidak berhasil. Jangan santri mah santri aja, kiai-kiai aja. Ada bagian-bagiannya tuh yang sekolah. Silakan untuk mengorbit dan buat golongan, buat organisasi, bila perlu partai di Soleh Darat. Dan mantak kamari ziarah teh sangat bersejarah, pengaruh dalam sejarah di Soleh Darat. Mantak Kiai Hasyim Asy'ari muridna. Lain letik-letik kiai. Kiai Soleh ieu tahanan karangaranna benda kerep muridna. Lain letik-letik kiai saat eta hampir sa Indonesia ngaraji di Soleh Darat. Nyana anu ngaulahkeun santri tetep santri. Sebab naon? Santri mah teu puguh aturan cak nyana. Hese ngatur santri emang kumah gitu. Jeh, tamu bae ge mun ka dieu nu teu ngartian santri. Ini pake enggak pusing. Jeh, cak nyana tuh ngepusingan santri mah sarua jeung edan. Emang kunaon gitu? Bingungin nyana nu ngaji aya, nu masak aya. Batur salat nyana ngeutkeun samawar teh kumaha tuh coba yuk. Ih, peting-peting batur hees nyana mah ngobrol. Di belah dia nu ngobrol, belah dia mah nu ngapalkeun, belah dia mah nu keur ngaji. Teu kumaha tuh? Ji atuh bingung santri mah jawali kabeh. Otomatis santri mah puyang kajen kumaha ge. Mendek lamun jelema boga pondok pesantren, teu mah santren heula puyang cara kuari. Dianggap pondok pesantren teh kos rumah sakit. Rumah sakit ge baheula mah kan nyieun rumah sakit teh dokter kuari mah lain. Jelema boga duit nyieun rumah sakit dokterna diabenkeun ka dinya. Nyieun pondok pesantren modern kiaina teh pesantren. Neangan kiai eta mah kan usaha. Nu mantak pondok pesantren modern lain goreng bagus untuk mendidik wallahu alam. Ye nu berjamaah teh murid baik kiaina mah ka mana? Dia teu maksud ngadidik eta mah nyana mah usaha. Ai asli pondok pesantren mah kan lain gitu. Kiaina nu mimpin hayu sagala ngadidik batin mah teu bisa sataun dua tahun. Ngadidik pendidikan na ilmu gampang supaya hayang bisa maca ngahartikeun eta mah lah leutik dage leutik dage leutik dage leutik dage. Tapi nu hese ge ieu batin hayu supaya geus jadi kiai teh mun dakwah ulah hayang amplop. Nah, ulah hayang berkah tuh.